Nah eta si kehed kunyuk geguar-guer deui, pegat ku aing deuleukeun balik deui sia. Naon maksud dia? Sia kehed guar-guar guar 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 di deke jagoan di lembur aing sia. Henteu ah, tadi mah kur ngetes motor. Sugan teh teu ieuan euy. Sia rek jagoan di lembur aing kehed, komo lamun nabrak jelema kumaha? Henteu ah, punten, lain maksud rek ngarese tadi teh. Kela atuh ah, sabar heula ah. Ya sia lamun arek kikituan wae, montong sok tatarik teuing loba budak leutik sia teh di dieu teh. Heueuh ah, hampura ah. Kade di jalan teh hati-hati, bisi main nu kadupak naon, labu deui maneh. Rek kumaha? Mohon siap ah, siap. Eh. Maneh, lamun rek lulumpatan di sing tarik oge babalap rek jempingan sakarep teuing nya, punten nya. Sok lajeng gede nya. Siap, siap, siap. Assalamualaikum. Dasar pareman goblok. Sia nu goblok kehed.